Assalamualaikum, hapunten bade sadayana. Alhamdulillah ayeuna parantos dinten Jumat deui. Urang ngadamel maman nya kanggo marurangkalih, margina ning marurangkalih teh pami libur we sadinten teh meuni asa kumaha nya tos ngararumpul kitu nya. Ari abdina libur kadang mah nuju males baraya, janten hawa tos kedah semangat teh nya dinten Jumat teh nya. Doakeun we mudah-mudahan masih aya rejekina nya baraya sadayana. Sanaos saalit oge geuninganan marurangkalih mah meuni kacida bingahna kitu nya diarantos-antos kitu. Hatur nuhun pisan ya Allah. Ieu abdi biasa we baraya ngadamel naon ieu teh, pisang karamel baraya. Urang ngadamel we ieu na plakna nya baraya. Tuh biasa we susu baraya sareng santen, teras tambihan we ku maizena supados rada kental. Tuh urang packing-packing we baraya. Tuh urang plaan sareng di topping naon ieu teh nya, sprinkle cenah baraya, anu warna-warni teh geuning baraya. Marurangkalih mah geuning resep nu kitu teh nya. Tuh parantos aruih baraya itu marurangkalihna, urang bagikeun wae. Sakitu wae mangkin ti pribados. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.